kiai ya. Baca istighfar yen khususnya anu umum tadi tas kuwayangin tadi umum tuh. Baca istighfar sagulatim liwali walidaya wali asabul panjibati anaya wali masyaihina wali walina wali jaman muslimin wal muslimat wal mu'minat ala ayah minuhum wal amat 100 lumayan warak lah 100 terus Nabi Hidir tilu jadi kita masing-masing wey masing-masing enak dibaca ayah narik oke tamirah kan itu ya kayak biar anu diajarkan ke sana sidik ya salah istighfar salah 100 sebagian kan gak beres terus Nabi Hidir sebeji Niko Yamin jadi baca di latai mau sama baik dijajahkan sebenarnya ke sana sidik kata saya nama wirid orang we nu yawakil yawakil nu lahawala lahawala nah, nah, di bareh na ya, jadi kira. Nang datang khususnya kita istighfar sah. Terus Nabi dia sebaji. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi ma aqabaka minni wa ma abadani ang. Ilahi he pangeran abdi. Ma akrobaka minni deket banget salirati abdi wa ma abadani angka jeung jauh banget abdi ti salira ilahi ma al apaka bi gusti banget nyahna gusti ka abdi pamala diyahjubuni angka naon atuh gusti anu jadi halangan abdi nyaksikeun gusti kaya anu ngalangan abdi nyaksikeun Gusti. Ilahi he pan abdi qad alim tu abdi uning bi ikhtilafil athar kalawan beda-bedana athar panangan Gusti wa ikhtilaf wa tanakulatil atwar punah pinahna kayaan abdi anna muradaka minni maksad Gusti ti abdi teh anta ta'arofa ilayya Gusti memperkenalkan diri ke abdi pikulisya dina sabeh kemarin ya pas bade beres ya ilahi ma aqrabaka minni gusti gusti teh caket banget ka abdi bahkan na Al-Qur'an gitu ya aqrabu min hablil warid langkung caket di batang urat-urat genggerong hablil warid caket bebas langkung caket teh berarti ya eta teh saking kudu bisa digambarkan ku bahasa gitu. Sebab tukang lugoh, tukang bahasa iya mual mampuhun ngabukakan rahasia secara rahasia hakikat sakuma ayat maka tukang lugoh, tukang bahasa iya nampilkan bahasa nupang deket nak samampuhna gitu. Jadi langkung caket angkun cakat tibatan urat gemgero. Mesti cakat banget kamu. Langkung cakat tibatan naon bae. Bahkan langkung cakat tibatan kahaya. Langkung cakat tibatan niat urang, langkung cakat tibatan akal urang. Langkung cakat tibatan rasa urang Allah langkung cakat. Mun dikira-kirakeun urang aya, mun dikira-kirakeun urang teh aya lamun gitu. Teh tina ayah orang Allah langkung cakap. Ilahi makroba kami ini. Gusti cakap banget. Wa ma'ab ada nih angka tapi Gusti, abdi teh jauh banget ti Gusti teh. Gusti cakap banget. Abdi jauh banget. Gusti. Ya, orang kan neangan Gusti Allah. Allahu Akbar. Allah panggil orang. Ya wakilku ya nih panggil ya wakil Allah jauh Allah keteangan panggil Allah ya Allah jauh ini gagah Allah satu sisi secara ta'rif Allah teh lebih deket tibatan naon baik
Tapi secara alamul hikmah Allah teh jauh. Jauh. Namakom ta'abud, namakom ibadah, Allah teh jauh. Jauh, maka dipanggil-panggil tuh urang, diibadahan tuh urang. Namakom taklid, namakom ta'abud, namakom ibadah, Allah teh jauh. Maaf adin angka, jauh banget abdi ka salira. Panggil-panggil tuh urang, Gusti. Gusti, abdi teu mampu, Gusti. Gusti nu mampu. Gusti, abdi teu biasa, Gusti nu biasa. Gusti, abdi teu sangam, Gusti nu sangam. Gusti, abdi pasti cilak kalau Gusti teu mampu. Panggil-panggil urang, Allah jauh. Maaf adina angka, jauh banget. Teu bisa urang ayeuna menjalani ubudiah, menjalani ibadah kecuali urang ningali wa Allah teh jauh ti urang. Nah, dina maqam ta'rif, namakom ta'rif, dinamakom ma'rifat, namakom hakikat urang ningali bahwa eureuh deukeut ka urang leuwih ti saha? Leuwih ti Allah. Bahkan leuwih deukeut tibatan awak. Jadi deukeutna Allah ka urang itu bisa dijelaskan tina qayyumiyahna Allah. Siga mana? Siga deukeutna. Lamun ima takribna, takribna lain gitu tapi takribna deukeut-deukeut teh takribna teh takrib teh sakadar ngajelaskeun supaya lebih paham. Seperti deukeutna es kana cai. Kata cai kana es. Cing, kira-kira ya, aya ngahalangan ada cai jeung es anu ngahalangan teu? Deukeutna ombak kana laut anu ngahalangan teu? Bahkan teu bisa leuwih. Ya, sebatas kitu. Itu qayyumiyah. Lanjutna? Qayyumiyah. Leuwih deukeut. Jadi deketna Allah jeung hamba teh seperti kitu. Ibarat takribna, tapi lain hakikatna kitu. Tapi takrib